Nantek lamun eueuh gawe amal soleh salat mung ngaji haraream di kamar jeung pamajikan. Lain ngabejaan ka pamajikan. Aranyeun awewe-awewe ngaji Quran kedul, tahajud kedul, nya salawat kedul, sedekah tarah gitu. Nah di kamar we salaki we kayaknya bercinta we bercinta. Tuh kan nyameunang kan gitu tinggal we cakuran itu sendiri ah nyah gitu kan mata pang rugi nah lamun lalaki tuh bukan pamajikan awewe tuh boga salaki rugi kacida nukitu teh ngamubadirkeun awak sorang mubadir atuh mubadir atuh kan gerep weh gitu kan nyerangan murkan ngeunah kitu nyerangan deh kitu katirisan kieu kan sehingga manuk beo teh geuningan ya dimandian teh kieu weh kitu deh serangan weh.